Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui. Dina acara anu matu kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Pedang Gelap Ngampar. Ieu dongeng mangrupakeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngahaturkeun sewu nuhun laksaketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sareng ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official. Atuh pamuda-mudahan Kang Rudiansah salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan. Sehat jasmani, sehat rohani, dijembarkeun milik rezekina, diberkahan pakasabanana. Pon nyakitu deui urang sadayana anu ngiring mancong ngabandungan ieu dongeng, mudah-mudahan salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan. Atuh sumangga kana teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot, sarang langkung sumangat intina mah kasih mamang dina medar ieu dongengna. Di like, di komennya anu saseueur-seueurna. Laina naon mamang mah sok bingah kitunya. Upami mawasan komenan-komenan ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingah nadei upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitunya. Di copy linkna teras disebarkeun dina media sosial. Dina Twitter, dina TikTok, dina Facebook, dina Instagram, seueur lah. Media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atanapi dina grup-grup WhatsApp kitunya, eta anu langkung sae. Atuh ku kitu ku kieuna ngarah teu nyangkolong ting kana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui ieu dongeng Pedang Gelap Ngampar. Kamari teh nembe dugi ka Nyi Dewi Cantigi nuju tarung di satengahing lalampahanana. Kuma sarajengna sor cikopina betot simbutna paganheula tali kolorna bisi morosot merezel morozol ujel-ujelan di tengah jalan tumpak dungdung des. Sarta kabeh geus surti. Lawana memang boga kemampuan anu luar biasa tanpa kudu ngagunakeun pakarang. Sadar lawana seperti kitu, kabeh jadi pada ngalonjatkeun ilmu silatna masing-masing. Sabab asa teu kudu opatanana eleh ku saurang lawan. Curila jeleng sewu ngukiuk. Opat seseket pedang harita pating gurilap deui cepet nakrana daratang ti unggal madhab seteng curalit suplos gilak plos gejleng cle. Nyi Dewi Cantigi tuluy luncat ka tempat kosong harita teh satutas mampu deui nyingkahan sabetan pedang musuh. Opat lawana kararerung sabab musuh bet mundur laju seserian tina laun jadi narikan serinate. Ngadenge sora Nyi Dewi Cantigi beki narikan model kitu. Si Samba jeung Nyi Sumarni katut Samsuji sarta Nyi Sumiati harita nyobaan laluncatan deui terus pating garajleng tur pedangna pating hariuk bangbaraan ngan tibatan panarajangna nepi kana sasaran mah harita ngadon pating jarengkang awakna katukang kandeg di tengah jalan katembrak ku hiji kakuatan rosa jeung teu katempo ku panan lahir. Ya, curela teleng sewu gugu hiuk des. Aduh, kedebut. Kabe
tuluy pating gara debut karena lemah, sarta pedangna lalesotan tina penyekalna sewang-sewangan. Jadah ilmu naon anu digunakan ku si cantigi tehnya kuat-kuat teing. Cik si Samba bari gancang nungkupan dua celina ku dua leungeun. Pon kitu deui anu sejena sarua. Aneh. Tibatan panarajang urang anu keuna kana sasaran. Ngadon urang kabeh ngajarengkang. Lir aya kakuatan rosa nembrakan awak urang sakabeh euy. Tur eta sorana aduh. Kotka ngajelangeng kieu. Ilmu naon cenah eta teh para kanca. Samsuji ngilu mairan harita teh. Ilmu si Mabirawa Kang. Aduh. Aduh Kang. Sumiati nyambungan bari badana terus gulang-guling dina luhur taneuh. Berbi getih tina liang irung katut ceuli sarta baham pada-pada ngaralai. Soranya Dewi Cantigi beki lila beki narikan wae. Samanta anu awalna geus nyandangan tatu di jero tur kakeunaan ku racun ajian tapak genis saktina Nyi Dewi Cantigi. Harita terus ngulaek ngalepaskeun nyawa. Tina awak sabulu-bulu remes ku getih. Bari kulitna jadi geuneuk semu biru. Panona molotot. Hup Cantigi. Hup, aduh. Ampun. Kula ngaku ele, ampun. Si Samba ampun-ampunan. Rayat ka Nyi Sumarni. Tembong Nyi Sumarni nyebrotkeun getih tina sungutna. Kekerejatan laju ngalepaskeun nyawa. Sedengkeun anu sejena mah masih mertahankeun diri. Ampun Nyai. Ampun. Nyi Sumarni harita ampun-ampunan bari awakna terus gulang-guling nahan ka nyeri. Tapi Nyi Dewi Cantigi teu malire. Korbana ngadon nambahan. Nyi Sumarni kadenge ngajerit maratan mega. Dituturkeun ku sirahna anu terus bucat. Buah kerjet kulahe. Nyi Sumarni oge akur ngalepaskeun nyawa. Ari si Samba katut Nyi Sumiati terus aral meureunan. Tibatan ajal ku musuh meuning kene maehan sorangan. Kukituna meh bareng dua nana ngajarewang pedang anu kabeneran ngagoler gigireunana. Sat geup gresel. Dua nana terus mareuncit sorangan harita teh. Pedangna digereselkeun kana beuheungna masing-masing. Kerjet cekle kulahek. Saterusna si Samba katut Sumiati ngerejet ngalepaskeun nyawa. Reg. Nyi Dewi Cantigi ngeureunkeun tindakanana. Lenggak seuri tuluy mencrong ka Samsuji anu memang masih keneh hirup. Pok nyarita kalayan sora anu halon. Kang Samsuji, sigana anjeun mah bakal meunang heula kanikmatan ti diri kuring Kang. Yap ka dieu Kang. Gera rungrum abdi. Jeuk Nyi Dewi Cantigi teu kirem-kirem jol ngajak blaem-blaem ka Samsuji. Langkarak dina luhur jukut garing. Jeung aneh Samsuji ujug-ujug siga anu dihipnotis. Manehna jol nyamperkeun ka pelebah Nyi Dewi Cantigi tug nepikeun ka
kalumangsung na jajab kasuka. Kanyari dina sakujur badana bangun ngadadak leut. Tapi geus jadi kabiasaan meureunan jeung kudu kitu carana. Ari sabab meh bareng jeung duanana meunang kapuasan. Nyi Dewi Cantigi leungeuna meta nojos beuheung Samsuwuji ku Ramo katuhuna. Jajangkung jeung Curugna nobros pisan kana badan Samsuwuji. Sat beres guriti karejet kulahek. Antukna Samsuwuji anu masih dibuligir teh temake baju sacuwir-cuwir acan. Harita terus ngagulitik dina beuteungna Nyi Dewi Cantigi, laju ngerajet dina luhur lemah. Korejat Nyi Dewi Cantigi gancang hudang tina ngagolerna, bari memener buuk jeung bajuna anu karusut, laju ngagerendeng ngomong sorangan. Nyeun gara-gara jeung aing jadi kitu tah akibatna, malodar. Cek Nyi Dewi Cantigi kitu na teh bari ngaleos leumpang, ninggalkeun lima bugang anu pasolengkrah di eta patempatan, pikeun terus muru ka tempat anu nelah cadas pangeran. Tunda lalampahanna Nyi Dewi Cantigi, kocapkeun deui ayeuna kaayaan damara. Meh geus sapoe sapeuting meureunan, damara aya di tempatna Eyang Sampala. Harita damara teh tuluy diubaran ku Eyang Sampala. Diubaran seutik-seutik, panon damara bisa dibentakeun saperti biasana. Taram-taram bisa deui nempo, najan masih keneh ruam. Can pati bengras sailaharna, kanyerina lumayan ngurangan. Pon kitu deui tatu di jerona geus mimiti pulih. Harita kadenge Yang Sampala kedalisan. Duh syukur hidup tereh kacageurna diubaran ku Eyang Teh Jalu. Teu kudu nunggu waktu hitungan poe atawa bulan. Hidup memang hebat, daya tahana mungguh kuat. Jeung seug lamun ninggang ka jalma biasa mah pangartina, geus pasti dina jarak tilu waktu oge bakal binasa ku eta racun sarengseng Jalu. Eyang, nah Eyang terang kitu racun naon anu digunakeun ku si Bopeng teh ya? Nya tangtu apal Jalu, sarta torong boroning apal kana racunna, bet kanu nyeuna wae eta racun Eyang mah apal. Saha manawi Eyang, anu pasti sanes si Bopeng pangintennya anu ngadamel eta racun teh. Nyalain anu nyieun eta racun teh memang guruna si Bopeng Jalu, anu katelah kibongsang umurna meh sapantar jeung Eyang mah. Oh, kibongsangnya Eyang. Pantesan atuh Eyang mata terang kana seluk-beluk nah horeng mah sayuswa sareng Eyang pangintennya. Tapi geus saheulaanan mah cuang baheula ngeunan hidup ayeuna. Eyang rek nanya, hidup teh enya rek nuju ka Gunung Pangrango.
tujuan arek nyiar ilmu sarta nyokot pedang gelap ngampar. Tur mual ngapulaikeun eta paniatan. Cek eyang sampala tumanya kalawan Daria. Damara gancang nembalan. Kantenan eyang. Margi penting pisan eta mah pikeun katentreman dunia kajawaraan. Khusus pikeun abdi sangkan bisa mungkaskeun lalakona Ki Buyut Rongke. Anu dugi ka ayeuna can nguntruk-nguntruk tiasa tepang sareng abdi. Abdi gilig pikir Ki Buyut Rongke kedah enggal tiasa dimusnahkeun eyang. Margi hawatos karahayat alit kabalarea. Seueur anu jadi anu katalangsara hartana diperes ku antek-antekna anu nyamur jadi pupuh pilemuran. Sok sanaos sapalihna tos aya anu gugur sapertos Kibomas sareng anu sanes-sanesna deui. Tapi masih keneh aya anu can kapendak ku abdi teh eang. Memang Ki Buyut Rongkena mah bangun tara ngulamprang bijil ti sarangna. Tapi golongan ilmu hideung teh eta pisan tokoh utamana eang. Ceuk Damara anu tetep buleud hate hayang numpur ludeskeun kajahatan jeung kadoliman Ki Buyut Rongke. Eyang Sampala tempong unggut-unggutan terus cumarita deui. Alus, alus. Lamun mah hidep boga jiwa kasatria anu saperti kitu. Teu satengah-satengah dina pate kadan. Tapi hidep bakal percaya moal kaeang. Perkawis naon kitu eang? Abdi tengah artos eang. Nya, perkara anu diteangan ku hidep. Kumaha lamun eta anu dua teh aya di diri eang. Nah hidep bakal percaya moal jalu. Atawa rek kekepet keke rek miang ka Gunung Pangrango. Awal mulana pedang gelap ngampar. Anu mana eta Gunung Pangrango teh tempat awal mulana pedang gelap ngampar katut ilmu simpenanana lahir. Maksadean eta pedang gelap ngampar sareng ilmu nate aya di diri eang sarta dipimili ku eang. Ceuk Damara bari colohok asa tepercaya meureunan kana pangakuan eang Sampala model kitu teh. Eang Sampala gancang nyarita deui. Bisi atunya hidep tepercaya ka eang keun. Engke beurang cuang tembongkeun ku eang. Anu mana pedang gelap ngampar teh jeung kumaha kamampuan eta pedang katut ilmuna. Ulah kaget sabab eang oge turunanana anu sarua boga hak ngapimilik eta pedang. Samemeh aya hidep pawaris anyarna jeung saterusna ka anak incu. Sok sarekeun heula jalu sangkan hidep isukan leuwih pulih deui kakuatanana pikeun nyaksian sarta ngalatih diri dina ilmu anyar jalu. Kitu kayaan Damara harita anu masih asa teu nyangka gening pedang gelap ngampar sarta ilmu khususna aya di jalma hareupeunana tanpa kudu nyorang ka tempat tujuan anu jarakna memang geus deukeut ka Gunung Pangrango. Kocapkeun dina poe isukna kira wanci haneut moyan tur satu tas mumuluk jeung mandi isuk-isuk. Koeang sama koeang Sampala
Damara diajak ke hiji tempat. Hiji tegalan anu carang ku tatangkalan handapeun lamping pasir gamet. Laju Damara jeung Eyang Sampala narangtung di tengah-tengah tegalan pahareup-hareup. Jeung poe harita Damara memang geus pulih kaayaanna. Teu sakara-kara panona bisa nempo deui. Oge tatu di jerona saking ku hebat-hebatna ramuan khusus anu dijieun ku Eyang Sampala dipake ngubaran Damara. Tapi Damara teh harita ngadon kerung sabab Eyang Sampala kadinyana bat lemor teu mawa nanaon. Tur ka jurung kurasa kapanasaranan. Damara tumanya ka Eyang Sampala. Punten Eyang, dupi pedang gelap ngamparna mana? Geningan Eyang teu nyandak eta pedang. Ceuk Damara bari neuteup antep ka Eyang Sampala guru anyar manehna. Ditanya kitu Eyang Sampala tempong ngan ukur imut laju ngawalon. Tenang anaki, tenang. Pedang gelap ngampar memang aya di diri Eyang. Nyayina cuang uji heula kamampuan anakku Eyang. Hidep ayeuna geus pulih sabihara bihari. Kuat meureunan lamun terus latihan jeung Eyang ayeuna. Mohon mangga Eyang, mohon. Abdi tangtos kiat Eyang. Badan abdi atau sehat. Tur siap pikeun nampi ilmu enggal ti Eyang. Walon Damara giat nakeranan mangsa arek dilatih ilmu ku Eyang Sampala. Jeung memang nya Damara teh di kamari geus dijanjikeun ku Eyang Sampala arek dijadikeun murid. Ngan wayahna bakal ngahakan waktu rada lila sabulan handapna, tilu bulan paling lilana. Eta oge lamun jalmana aya bakat tur boga bekal pangarti anu cukup, tangtu bakal cepet nyangking ilmu gelap ngampar ti Eyang Sampala sarta mampu ngadalikeun pedang gelap ngampar. Tur sanggeus nampa jawaban tidak marah model kitu, Eyang Sampala terus nyiapkeun diri bubukaning diri mecak gerakan pikeun ngaluarkeun pedang gelap ngampar tina jero badana. Jeung mustahil bisa ku jaman kiwari mah aya pedang bisa asup kana jero awak ari lain ahlina mah. Brek. Eyang Sampala langsung diuksila dina amparan jukut di eta tegalan. Damara oge sarua milu diuksila. Sabab teu hade kudu nangtung hareupeun guru anu keur diuksila. Bari nyidakepkeun dampal leungeunna luhureun dada. Jeung aneh dina jarak waktu 5 menitan. Awak Eyang Sampala jol ngageleter tari. Bari awak nateh tuluy muter, bari angger sila luhureun taneuh. Wush, warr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 
eureun yang sampalah teu ngageter deui. Disusul ku ngagebureuna warna biru buleud gede sakepeulan leungeun kolot. Harita ngalayang di tengah-tengah antara Eyang Sampala jeung Damara anu masih keur diuk sila pareup-pareup. Komo Damara mah dibarung jeung ngarasa kaget nempo cahaya nu ngagebur hurung. Bray, Eyang Sampala beunta. Setgep. Tuluy newak eta cahaya ku leungeun katuhuna. Tur bareng jeung kitu. Sinar anu dikepel ku Eyang Sampala ngadadak muncung manjangan ngawujud pedang pusaka gelap ngampar panjangna 5 jengkal leungeun dewasa.
dimimiti perah tug nepi katungtung seseketna eta pedang eueuh warangkaan. Jung, eyang sampala nangtung dituturkeun ku Damara anu masih hookeun asa teu percaya kana tetenjoanana. Eyang hebat kitu eta pedang teh eyang. Aya suanten peperepetan. Katambi aya sinar kingkilaban anu sakapeung muncul tina eta seseket pedang eyang. Moal nyetrum kitu eta teh eyang. Pami dirampak ku abdi sarta gening taya perahan eta pedang teh eyang. Ceuk Damara panasaran. Ku eyang sambala gancang ditembalan. Moal atuh anak king. Tuh eyang oge teu nanaon. Tapi lamun geus dipetakeun kana naon wae ieu pedang. Tinggal kikeun ku hidep ieu, tinggal ikeun gerak. Ceuk eyang sampala bari singkil pikeun terus nyoba kaampuhan eta pedang. Seter. Leungeun katuhu anu nyekel eta pedang terus ngageleter bari ngangkat ka luhur. Kituna teh eyang sampala terus malik nyang hareup kana batu gede meh sagede tolombong. Ku Damara terus diperhatikeun bari hate mah tetep panasaran. Teu lila hiuk kurilap beludeuk peribet cilegeut bruh brusut. Eyang sampala ngagerot tarik bari ngayunkeun pedang gelap ngampar kana eta batu gede anu langsung ancur bubuk mancawura bari tuluy geseng kawas areng nalika disabet ku eta pedang. Aya sora anu ngabledag tarik pisan lir sora gelap saleser we bari aya anu ngaburinyai beureum samemeh eta batu bener-bener ancur. Hebat eyang. Eta pedang gelap ngampar teh hebat pisan. Pantesan disebat pedang gelap ngampar oge. Margi nimbulkeun sora gelap. Gelap upami disabatkeun teh nya eyang. Tur batu ageung saperti kitu oge nepi ka ancurna ku sakali nyabat. Jabi tutung deuih tapakna oge kawas areng nyaan hebat eyang. Teras upami ilmu gelap ngampar teu tiasa sareng digunakeunana upami teras upami gelap ngampar teu tiasa digunakeun pangentenna upami nuju ngagunakeun eta pedang eyang. Abdi kataji pisan ku eta pedang. Bisa jalu bisa rek bari make pedang rek henteu nya gumantung kayanana jeung gumantung kayan lawan. Lamun lawan bener-bener berat disanghareupeuna disanghareupanana nya aya taya pilihan sejen urang kudu ngagunakeun ilmu gelap ngampar. Sogranya tempokeun ieu kumaha hebatna ilmu gelap ngampar lamun keur teu ngagunakeun ieu pedang. Ceuk eyang sampala bari cereb pedang gelap ngampar ditancelepkeun kana taneuh. Laju eyang sampala ngawangun pasangan sarta ngawatak ajian gelap ngampar mangrupa ilmu pinilih sapaket jeung pedang gelap ngampar. Seter bebet dina dampal ramo-ramo leungeun eyang sampala tembong aya nu pating galurat warna biru jeung bodas. Bisa ada pating berebet dua leungeun eyang sampala ngageleter. Eyang sampala malik kapelebah batu nemprak segede batu munding. Teteupanana manco kana eta batu laju cumarita.
Perhatikan kuedap jalu. Eta batu nemprak teh cuang gebot kudua dampak lengan eyang. Naon cing kejadian seterusna. Mohon mangga eyang, mangga. Abdi ge penasaran hoyong ningal eyang. Tur seterusna eyang sampala tuluy ngagerot tarik. Sarta ngagebotkeun dua dampak leungeunna kana eta batu nemprak. Kejadian seterusna memang hebat. Ari sabab barang jeung antalna dua dampak leungeun eyang sampala kana eta batu nemprak. Kadenge aya sora anu ngabeledag tarik pisan. Disusul ku muncratna eta batu bubuk jadi lembu sabada harita. Sarta jadi tutung hideung kabeh. Bari eyang sampala ngajuralitkeun awakna ka tukang sabab panona bisi kapetelan ku batu anu muncrat. Ya, gemro, beledak, burusut, curalit-curalit, jeleng, jelegedeg. Nempo eta kaayaan damara nepi ka hookeun ngembang kadu. Muji kana kehebatan ilmu gelap ngampar anu dipimiliku eyang sampala. Gep. Eyang sampala nyokot pedangna deui anu nanceleb dina taneuh. Tur tanpa diduga tianggalna. Eyang sampala joluncat narajang kadamara make eta pedang. Tapi lain niat arek nyilakakeun. Memang aya maksud anu tangtu kituna teh. Tada ye da mara. Hup, iya. Curila jeleng gurila kolebat suuk yuk. Hah, eyang. Kunaon ari eyang. Da mara tangtu ngaranjuk kaget. Eyang samala, eyang sampala ujug-ujug narajang kadirina teh. Kapaksa damara loncat pikeun ngimbangan panarajang eyang sampala. Hiuk curela jeleng kolebat kolebat gurila jeleng plos semu plos semu plos. Damara surti eyang sampala memang keur nguji kadirina. Teu matak hariuwang seak hiuk curela jeleng plos. Panarajang eyang sampala kabeh mampu disingkahan ku damara. Moka tebakan angin pedang gelap ngampar beda jeung pakarang sejena. Estu nebarkeun hawa panas. Jujukutan loba anu rabeng katebak sambaran angin eta pedang. Teu sadar damara ujug nakis eta pedang ku sapasang leungeuna. Anu memang geus dilapis ku ajian hasta braja. Hiuk gurilap tang aduh aduh. Damara jeung eyang sampala meh barang pating galero kaget nalika pedang gelap ngampar jeung dua leungeun damara bantrok. Jeung pangnama jeung pangpangnama damara ngagerok sabab leungeuna nyeri jeung linu. Tulangna asa potong jeung remek jaba karasa panas. Diadu jeung pedang gelap ngampar dilaworakeun atunya. Sedengkeun eyang sampala pangna ngagero sote lantaran geteran pedang gelap ngampar bangun anu malik nyerang kadirina ngerenyet sakujur badana. Dalideg carideg tarideg dua badan pating dalideg katukang. Eyang sampala ngancungkeun dua ramona kaluhur. Tanggara pikeun damara eyang sampala rek maju deui narajang dina tahapan kadua. Ngajadikeun damara oge tuluy tatan-tatan. Sek curilat kulebat jeleng wukiuk wukurila. Pedang gelap ngampar harita geus datang deui. Ngagurilap barang jeung curilatna eyang sampala dina gerakan anu leuwih cepet. Ngarah kana kelemahan anggota badan damara. Iya curilat jeleng kulebat suuk. Harita damara jirimna terus jujurelatan nyingkahan eta serangan. Ngan orokaya sanajan pedang gelap ngampar bisa disingkahan tapi iga burungna anu kabeunangan katajong katajong kusuku eyang sampala anu belah katuhu.
Sejeleng gurila plosiuk cekuk aduh banggieng. Damara tuluy ngabangkieng bari sumengir naan kanyeri. Iga burungna linu urut panajong yang sampalah. Tapi dina kayaan keur kitu ujug-ujug. Eleuh. Waktosna kabujeng seep wadia balat ate ofisial. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Kukitu kukieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.